Lamun di kitab dicaritakeun hiji jelema hayang deket jeung Allah ku hese jasa, hese hayang deket jeung Allah. Ku baca Quran tengah deketan ka Gusti Allah kan deket ba perasaan. Ku baca sholawat can rasa deket bae ka Gusti Allah kan perasaan deket mah. Sebab kanyahoan kan jelema mah loyog-loyogna. Ulah make ilmu kasyaf, make ilmu mantek bae heula kanyahoan, ngaranna ilmu pasti sebab 2 kali 2 4. Kulu insan hayawan. Gambaran naon bae nu aya di benak hati ngadorong kana ngalaksanakeun jeung ngadorong kana datang. Coba ge gambaran di jero hate teh toko, isukna urang langsung ka toko. Gambaran di jero hate teh motor, isukna didelekeun we motor nu mana nu aing. Gambaran di jero hate sarwiti, isuk ka sarwiti. Gambaran, gambaran. Gambaran jelema hayang ka sorga pasti ngaji. Gambaran jelema hayang ka sorga pasti ibadah. Ieu nu mantak cara ricing di dia ieu emang kumaha gitu. Gambaran di jero hatena. Naon? Aya gambaran di jero hate sok geura. Gambaran sesuatu nu aya di benak hate eta teh ngadorong kana hayang ngalaksanakeun. Coba ge. Nu mantak daraek masantren aya gambaran di jero hate hayang bisa ngaji, dimulai ngaji amil, nasrib, himah tambah deui lantaran can pati bisa ieu naik jurumiah terus sorop ngelal datang ka ngelel. Tuluy gambaran di jero hate teh hayang bisa ngaji alfiah neangan guruna terus gambaran-gambaran ieu lah anu ngadorong kana datang. Tah mantak lamun hayang deket jeung Allah kumaha ibadah tapi tidak deket bae. Contoh cek Gusti Allah, hei Musa, ngadoa maneh ka kaula make sungut anu bersih, niscaya ku kaula bakal diijabah. Kangjeng Nabi Musa ngadoa bae ka Gusti Allah teu diijabah-ijabah. Sekali, dua kali, sapoe, dua poe, sampai ka saminggu. Cek Kangjeng Nabi Musa, Gusti, ieu abdi ngadoa ka Gusti tapi pancan diijabah keneh bae, apakah aya kakurangan? Make lisan anu bersih. Cek Kangjeng Nabi Musa, ai lisan nu bersih teh nu kumaha? Lisan anu bersih tina dosa, ulah aya gibah. Di jero hate ulah aya ujub, ulah aya takabur, bersihan geura. Langsung sujud ceri Kangjeng Nabi Musa. Ya Allah ya Rabbi, asana moal aya hiji-hiji acan jelema lamun ngadoa hayang diijabah make lisan anu bersih. Pantar kula bae diangkat jadi nabi ku Gusti ku hese-hese teuing, komo lain nabi mah. Cek Gusti Allah, Musa lamun ngarasa hese make perantara batur. Deketan jelema nu lisana bersih, maneh menta doa ka dinya. Nu mentak daratang we kaki Muhtar, kaki Wahab, manenta doa pedagang-pedagang. Maka perantara di kaki Muhtar mah diijabah, kaki Wahab diijabah, lamun kaki Haji Pendi beuh. Nu tadina dagang boga aset 50 juta barang menta doa ka nyana anggeus kabeh. Anggeus kabeh. Mentak sing ade ulah ulah sembarangan. Rugi sia ka dieu mah kaji. Nu geus geus rugi. Make perantara cek Gusti Allah. Datangan jelema anu bersih. Begitu didatangan ke jelema nu bersih, nu mana ieu nu bersih teh hese. Unjukan deui Kangjeng Nabi Musa ka Gusti Allah, Gusti jasana hararese. Sebab nu bersih teh hanya wali-wali Allah, sedangkan urang hayang nganyahokeun wali Allah teh kan hese. Cak kang cak Gusti Allah, Musa maneh mere bae geura ge ka fakir miskin. Maneh mere bae geus sodakoh ka yatim. Sok geura ge. Hayo laksanakeun. Bener ku Kangjeng Nabi Musa yatim dibere. Oh, yatim mah dibere duit 1.000 perak 10.000 ngadoakeun da teu eureun-eureun. Yatim mah dibere duit 100.000 bae 100.000 geus teu kicep-kicep. Masya Allah, mudah-mudahan eta Ki Wahab dipanjangkeun umurna. Beuh eta Ki Wahab mudah-mudahan dibere gagah bae, dibere bisa kawin deui. Oh neretet bae ta yatim mah. Yatim mah neretet bae liwat Haji Pendi teu mere. Saya ta Haji Pendi mudah-mudahan teh ku galedeg. Yatim. Coba ge. Pakir lah asal dibere. Urang we, urang muziarah ka Banten. Mere boro-boro gede, mere boro-boro 1.000 perak. Oh, ngadoakeun ge. Mudah-mudahan panjang umur sing bisa ke Mekah, ke Mekah lagi 100 kali. Wow, umur gitu 100 tahun. Nggak ngejek trek bet. Sap ngan 1.000 dang mun dibere 100.000 ngadoa ditangkap paehan 1.000. Ieu Kanjeng Nabi Musa dibere konsep ku Gusti Allah, bere fakir miskin, bere yatim piatu. Coba ge, nyana ngadoakeun teu eureun-eureun, sedengkeun jelema makan bosenan. Lamun ngadoa sakali teu dijabah, dua kali teu dijabah, tilu kali teu dijabah, haju engeusan bae. Tapi yatim piatu jeung fakir miskin lamun kurang dibere ulah gede, ulah gede. Leutik bae ngadoakeunna terus bae. Haju nyana mah, haju nyana na deui ngomong bae, ai Mang Haji Wahab teh Ki Wahab can ka dieu deui. Emang kunaon? Sing panjang umur sing ka dieu deui. Ai ge eueuh Ki Wahab ai ge Haji Pendi teh ku galedeg. Geus kitu bae nyare ge. Lok merek. Nyana mah koret merepet dur-dur pet. Apa parah teh mah? Kan aya koret doang, aya koret merepet, aya koret dur-dur pet. Eta kan parah tah. Ai koret doang mah koret doang, ka batur doang, ka tatangga nyana mah ka anak nama biasa nyana jeung anak pemajikan meloyat. Eta ngaranna koret. Aya koret merepet. Koret merepet mah ka tatangga ka batur henteu, ka anak ka pamejakeun ge henteu, eta ngaranna koret merepet. Nah, mun boga salaki ka pamajikan tilok mere, ka anak tilok mere, eta ngaranna koret merepet. Aya deui koret merepet dur dur pet. Terakhir tah mata boro-boro jang batur jang nyana ge hese. Nyana boga duit tapi lamun ngarokok aya ngarokok neangan nu boga rokok menta aing. Eueuh di Balaraja mah aya ge di Cisoka. Tah eta ngaranna koret merepet dur dur pet. Nyana aya biasa meuli es padahal mah duit boga kieu we deuk dibelikeun hook lah cek cenah teh. Kebe neangan batur nu meuli engke menta. Nah nu kos kitu ngaranna koret merepet dur dur pet. Ieu asana siga deui ieu. Asana aya nu kitu ye. Ulah nanya ieu, ieu mah asli. Tah, ieu Kangjeng Nabi Musa dibere konsep urang ngadoa ka Gusti Allah kudu bersih lisan jeung bersih kolbu. Dilanjutkan ku Kangjeng Nabi, ye. Cek Kangjeng Nabi urang ibadah ka Gusti Allah nomor kahiji kudu boga ilmu. Moal beres lamun teu boga ilmu. Neangan ilmu jang ibadah ka Gusti Allah moal aya di sakolaan. Dek neangan rukun wudu di SD moal aya. Dek neangan rukun salat di SMF moal aya. Dek neangan ilmu-ilmu maca kitab di sakola moal aya kajian buku mah aya naga di pondok pesantren. Jang ibadah ka Gusti Allah di pondok pesantren. Sageusna boga ilmu ngalaksanakeun kan kudu bersih lisan bersih kolbu. Jacak Kangjeng Nabi aya jelema salat sageusna salat rapih jasa ti mimiti wuduna datang ka salat rapih, tetapi di jero kolbuna lain menghadap ka Allah, hayang ka alem ku kabogohna. Salat eueuh nanaon. Jelema salat rapih jasa salatna. Mun loba jelema angel salatna, tapi lamun loba jelema mah cepet jasa. Contohna sia ye. Mun salatna nyana mah kos kitu lamun aya jelema wuh duha ge 24 rakaat. Masya Allah. Tahajud ge beurang peuting. Asal loba jelema. Tapi lamun jelema tilok duha, tilok tahajud. Ieu lain salat, siksa. Ilmu aya ngalaksanakeunana, ngalaksanakeunana henteu bersih kolbuna teu jadi ibadah. Sieun urang lamun ka dinya sieun. Sok geura teu jadi ibadah. Teu jadi ibadah sama sekali. Seluruh ibadah urang salat tapi lain menghadap ka Gusti Allah aya kadua. Henteu lillah, hayang kalem lah ku tatangga, hayang kalem lah ku mitoha, hayang kalem lah ku makhluk. Eueuh nanaonan salatna. Urang zikir sakitu ngagecrek bae ge zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sia zikir bae hayang naon? Hayang naik pangkat. Eueuh nanaon. Eueuh nanaonan. Sia maca izqala deui hayang naon? Melet aing. Melet satu lah loba omong nyeri hate aing. Naonan paling geus itu na bae meureun puyeng nu dipeletna. Ge lamun kena lamun teu nyana nu puyeng. Eta baca kos kitu eueuh nanaonan. Salat eueuh nanaonan lamun teu lillah. Zakat eueuh nanaonan lamun teu lillah. Haji eueuh nanaonan lamun teu lillah. Puasa nu ku urang bakal dihareupan sakedeung deui teu lillah moal bisa. Malam yada qaula zur wal amala bihi, jelema nu henteu ninggalkeun ucapan jore yakni bohong jeung pagawean anu bohong, falaisa lillah hajah, Allah teu butuheun. Karena jelema ninggalkeun dahar nginumna ngan sakadar lapar hungkul. Matak sing hade urang tinggal sabaraha deui menurut cek ahli falak, cek ahli falak qot'i seluruh falak. Sebab 7 darjah, 7 darjah, 7 aya nu 8 darjah. Aya ge salah sahiji kitab nu 6 darjah nu kamari ku kula geus dicaritakeun, jatuhna adalah pada hari Sabtu, ijtima'na malam Jumat. Di urang bakal aya nu puasa poe Jumat. Di urang ge bakal aya keces bae. Eta meureun lain kitab atawa salah ngareken. Lain itibana Jumat ngan engke itu naon ngaranna hilal nama malam Sabtu. Cek ahli falak qot'i hisab qot'i Sabtu. Adapun ru'yat tunggu pemerintah. Geus kajen teh mah urusanana urusan pemerintah. Urang mah ngalaksanakeun puasana sing hade sebab puasa teh tapa. Lamun urang puasana sarua jeung Kangjeng Nabi, sarua jeung para sahabat, sarua jeung para aulia Allah, engke urang dibere bobotoh, bobotohna dibere Lailatul. Urang ge nyaho ngaran doang teh Lailatul Qadar. Nyaho ngaran doang hese manggil Lailatul Qadar teh hese. Sebab naon? Kudu tapa udah dahar tina nginum tina jima. Di samping eta horeng napaan mata, napaan celi, napaan irung, napaan sungut, napaan leungeun, napaan suku. Ulah dipake maksiat, Allah bakal mere Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi lailatil, geus pada Arafah. Ngagenyai Lailatul Qadar teh bejana ngagenyai, ngagenyai. Bejana. Mantap kula greget jasa ka Haji Pendi. Aduh, tadi ningali Lailatul Qadar di mana? Di Puri. Pas mana Lailatul Qadar di Pura? Aya awewe putih ping-pingna ngongkong. Ngagenyai gitu. Kolot-kolot bloon budak. Bloon ieu mah. Kos kitu Lailatul Qadar jurig teh mah. Abnormal. Ya Allah. Tah. Seperti kos gitulah. Lumatak mimiti urang dengan ilmuna. Ilmu jang ibadah ka Gusti Allah ayana di pondok pesantren. Numantak ketika aya jelema ngadirikeun pondok pesantren, kula mah Masya Allah terenyuh hate. Ketika lempang di dieu terus lempang ke Jawa Tengah, ke Jawa Timur, ningali adegan pondok pesantren, walaupun santrina 5, 10, 20, hate terasa bungahna luar biasa. Ieu nu sabenerna mah nu asli mah. Sanajan pondok pesantren modern ge henteu salah, ngan nu asli jasa mah eta. Nu asli jasa mah eta. Kadeleuna mah kiai teh garala, kadeleuna mah kiai. Kiai teh lamun kapanggih jeung jelema manggihan jelema nu keur main gaplek galak kiai. Goblok teh budak gaplek malulu. Hai, menang teh sia. Menang sit aing. Tawa lain kiai tah mah tah si eta. Ge lain kitu atuh kiai mah. Mun bener teh teurak ditembak teh teurak ku golok. Kakarak datangan teh jelema nu main gaplek sepak habek. Galak kiai mah minimal ngomong. Kapanggih jeung tukang ngadu kotok ngareka. Kapanggih jeung nu minum. Jeung nu minuman galak kiai mah. Anu minuman galak, nu mabok galak, anu zinah galak, anu judi galak kiai mah. Terusiklah jelema anu ngadu kotok, terusiklah jelema anu mabok, terusiklah jelema anu zina. Teu ngeunaheun ngadenge suara kiai. Teu ngeunaheun. Padahal hakikat nama eta kiai teh lain sakadar nyarekan sanyarekan nyarekana. Asli nama heuh sia teh ieu deuk ka neraka. Ulah ka neraka. Hayu ka dieu sia ka dieu. Ulah sok adu kotok bae eta mah ka neraka, hayu. Jadi kiai eta sebenarnya mah galak teh ngajakan ka sorga. Teu kahartikan ku urang goblok teh budak. Endahan mabok bae eureun sia mabokna. Galak eta kiai, padahal mah kiai sungut da galak teh keur ngajakan ka sorga. Keur ngajakan ka sorga sia lamun ku aing diantepkeun ngan jahanam sia. Kiai galak eta ngajakan ka sorga. Wata Kanjeng Nabi ngajak ti mimiti lalaunan naik, rada keras naik datang ka keras, naik datang ka perang kadeuleuna mah perang cek Kanjeng Nabi kaula. Padahal mah kaula teh keur ngajakan ka sorga melalui perang. Kadeuleuna bukula teh galak jasa ka jelema padahal mah keur ngajait jelema supaya ulah ka neraka. Kula diturunkeun ke alam dunia titah nyalametkeun manusia-manusia ku cara kula sorangan menang ti Gusti Allah. Mimiti lalaunan nu bisa alhamdulillah henteu naik dia datang ke perang. Aslina keur ngajakan ka sorga. Diajaklah ku Kangjeng Nabi urang titah ka sorga, jalan ka sorga na Al-Qur'anul Karim hudal linnas. Dilanjutkan kuari elmuna ku para ulama. Salat jalan ka sorga. Nu mantak kiai ngajakan salat bae. Hei salat salat salat. Hei salat. Eta teh keur ngajakan ka sorga sebenarnya mah. Hiji pendi ge di imahna kitu. Hei salat, salat sia salat. Ka masjid. Nyana kos kitu, nyana hees. Calo nyana mah calo salat. Tilok tilok masjid tilok berjamaah oh dongeng nah Haji Pendi berjamaah salat oh. Aya nyana mah berjamaah mun jadi imam. Mun jadi imam aing bagianana ngamamung ke heula aing. Eta kos kitu mah teu jadi ibadah. Jadi jahanam. Rek mun hayang nilai sosok jahanam, ieu. Tah, sia de. Jadi iya Kangjeng Nabi teh dititah ngajakan umat ka sorga. Jalan ka sorga lah salat, jalan ka sorga lah zakat, jalan ka sorga lah haji, jalan ka sorga na ieu kuari puasa. Urang mah kuari ieu mun diaritakeun puasa kan geus teu aneh deh tuh sapira puasa komo santri mah. Heuh, santri mah puasa anu dijempingkeun sagala. Jemping nya mah atuh, pokona magrib teu buka nya mah. Wow, terus bae. Lamun puasa pelet kos kitu kan. Jemping santri. Oh, nanaonan. Nyaritakeun puasa di santri deh teu karasa. Teu karasaeun, tapi lamun di lembur nyaritakeun puasa, aduh nya urang puasa deui nya. Aduh asana eungap jasa ieu puasa. Di lembur mah kos kitu. Aya deui nu boga anak dua. Yang puasanya ngap kurang-kurang. Emang saya teu kuat puasa? Aing mah lain teu kuat puasana. Pamajikan ge nu tahun itu encan lunas bajuna. Ieu kuat dek puasa deui pasti geridit deui kan. Puyeng aing ka pamajikan aing. Tah eta kos kitu tah puasa. Jadi aya indikator-indikator. Bersihkeun puasa nu batak hutang-hutang nu keur ieu, hutang-hutang nu keur ieu, pamajikan nu encan lunas-lunaskeun ku ari. Abe engke ngamimitian deui hampang. Tah ieu urang rek Ramadan, santri teh aneh puasa teh teu aneh jasa. Tapi di lembur masih kene araraneh. Sebabnya santri mah geus nyahueun jalan ka sorga. Sebab sapopoe di pondok pesantren geus teu aneh ngabahas puasa teh geus teu aneh rukunna syaratna geus pake lalab ku santri mah. Aya anu tilok saur-saur santri mah. Tilok saur nya mah, tilok santri. Bener bu lain lalagan kula manggihan santri sababaraha saur. Bablas maksudnya nyana hees hudang-hudang subuh. Teu sahur. Tapi cuek bae santri mah udah aing teu sahur ya nya teh. Geus tahu masalah lah. Oh masalah jasa santri mah. Bu barang buka kodo. Dua piring nya. Aslinya dua piring, nu ieu buka, nu ieu kodo sahur. Ambo budak teu kira-kira. Ieu puasa teh tapa jalan ka sorga. Nu mantak aya puasa urang mah umum ngaranna ngan sakadar teu dahar teu nginum teu jima, tapi ai ceuli mah ngadenge musik terus bae, mata mah neuleukeun barang haram terus bae, ngomong kadang-kadang ngocoblak bae terus bae. Nah ieu mah puasa nu kos kieu hampir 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 dikhawatirkeun. Ja puasa asli nama apa? La taj'alan Ramadhana syahra fukahatin, ulah dianggap, ulah dijadikan Ramadan teh bulan ngeunahan, hatta tuqadda bil jamili fununu, sehingga diaya-ayakeun kahirupan kadaharan jeung inuman nu jamil nu ngeunah ngeunah ngeunah. Nah ieu puasa nu kos kieu hampir teu ditarima, hampir. Masya Allah, mangkana urang kitu kabehan. Kitu kabehan. Nah turutan urang para wali Allah komo ka Kanjeng Nabi mah geus urang nginum ge geus ala kadar bae, ke daharna ge ala kadar bae. Komo mun aya korma mah, korma hiji cukup aju ka masjid mantep. Tuh kege aya ge di Cisoka ge masih ka masjid heula aing menurutan Kangjeng Nabi kunaon sasiripit dua siripit korma hiji aing mah korma eueuh ge jambu masih jambu hiji isukna kitu deui isukna kitu sih mah hebat amat lain hebat aing teu gableg naon goblok ganti hebat tapi hebat gitu. Lamun jelema teu boga naon daharna kos kitu barang daharna bukana hebat mah hebat ngan kurang hebat. Hebat mah hebat ngan kurang pati hebat. Nu hebat mah kolak aya, kopi aya, susu aya, es aya, rujak aya. Tapi nyana tetep bae nginum ngan seukur cai putih tilu legut. Ieu ditinggalkeun punya salat maghrib. Mantas sholat dihajar. Atuh keneh-keneh tambah oh sarua bae tah. Tah ieu ulah sebab tapa. Nah ieu keur carita ahli-ahli Allah di bulan Ramadan teh tapa geus urang lamun nyaritakeun kiai anu marareunang Lailatul Qadar teu kudu dicaritakeun komo Buya Cidahu almarhum guru urang ge di Cinaon kitu ngaranna Abah Ucu aya bisik-bisikna Abah kula Masya Allah. Kemudian atuh kiai-kiai nu sejen bisa tapana bulan puasa teu kanyahoan bulan puasa teh tapa. Coba ge orai bae orai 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 koros bahkan tilok tapanya nama asal aya bancet leg aya kupu-kupu kerbek aya sibet dak. Masya Allah beutungna gendut mantak nu gendut koros. Aya bae suku jelema ye ku jada digegel ah dikencengkeun ah euy ora diantepkeun ku jana tarik huntuna cumplak kabeh huntuna bae kabeh teu karasa kan ateul doang eta tilok puasa. Tapi orai taneuh Masya Allah disempar-sempar cicing bae lamun encan katincak mah dikukumaha cicing keur tapa nya mah komo bulan mulud mah orai taneuh mah tapa sakalina ngegel cek Masya Allah mun teu kaburu kakaretan di dieu naik ka dieu moal kebal langsung ka jantung isdet selesai gagah jasa orai taneuh mah mun hayang nyaho teh ieu sesa ieu sesa orai taneuh baheula ieu ngan kabur kakaretan di dieu ieu. Sore tadi. Berarti lamun nyaritakeun kos kitu teh aya bukti. Nah, ieu lah nu sok tapa mah kiai kanyahoan, nu sok tapa jeung nu henteu tapa. Lain kanyahoan dina naonna, efek hikmahna bakal timbul. Hikmahna sebab ilmu alfiyah mah akur, ilmu Fathul Muin akur, ilmu tasawufna dina kitab nama sakadar ilmiah mah akur bae. Ilmu ilmu naon tafsir akur, hadis akur, eta-eta keneh kitab nama kurang diaji eta-eta keneh tapi beda. Kok ieu mah berhikmah, kok ieu mah henteu, kok ieu mah berhikmah, kok ieu mah henteu. Nu berhikmah mah tapa. Teu kudu bebeja. Ulah ngaganggu aing nya aing keur tapa. Beuh, naonan mah kos kitu. Jadi aya tapa nu asli mah ulah umang ngomong ulah. Tenang, aya jelema bangun anu biasa bae, nginum-nginum, dahar-dahar malah gembul, itu mah lain tapa tuh kos kitu. Tapi kita mun jelema nahan, tahan kajun kukumaha ge. Tak ieu urang dibere di bulan Ramadan teh titah puasa samakom samakom urang makom awam puasa awam naik jelema nu hayang deket ka Gusti Allah sebab gambaran di jero hate nangan sakadar Allah. Urang makan gambaran di jero hate teh puasa teh buka. Gambaran teh buka kieu we. Saparapat jam deui kabuka geus dikieu-kieu bae rokok. Seungit neuleuh deui ka jam. Kopi. Seungit neuleuh deui angel kabuka angel. Ah, geus kieu. Dideuleuh deui ku nyana tuh lalai geus kaluar teh can lalai. Sebab laon awas gambaran di jero hatena puasa teh ngan sakadar teu dahar teu nginum teu jima. Begitu maghrib nu kagambar ku urang inuman dahar buah dan lain sebagainya. Datang kadinya puasa anak gambaran di jero hate dage datang kadinya. Ketika naik ahli thoriqoh nu geus lempeng ka Gusti Allah aya mah aya bae di dahar ba di dahar gambaran ieu na ka Allah. Nu mantak lain deui. Geus jana mah langsung di jero hatena ge gambaranana Allah. Mulai langsung dibaca babacaan astagfirullah. Dek buka teh. Dek buka teh istighfar heula minimal 3 kali kabelah dituna 70 kali dek buka. Tenang, mantak deuleukeun ge kiai-kiai Abah Ucu, Abah Kulat ieu mah keur carita naon geus eueuh ieu abahna. Komo buya mah. Di kursi kieu bae. Bangunna bangun nyantai teh. Bangunnya coba ge kiai-kiai. Sarua-sarua. Hayang bae sia orek koros ge. Oh, sarua. Bangun nyantai. Makanya astagfirullahaladzim. Tapi lamun aya anak cilok nyirikeun, mun aya anak ditanya biasa. Kan lamun kebel tak anak diuk nyana pindah. Api-api embung kaganggu ke diuk deui. Henteu, awas ya kali itu. Abah keur ibadah. Oh, teu kos kitu jasa jadi jelema moal. Moal ka anak ge teu kanyahoan anak. Mun anak dinya ditanya anu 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 anu. Ieu nyaritakeun jelema gede ieu. Geus beres. Angel bae ta anak dirinya. Api-api nyidu ke selek di mana deui. Henteu, ieu mah lain. Abah lagi baca Quran, sono dulu dah. Ya, ini baru dapat semikro nih. Semikro. Sok jasanya nama. Asal ditelepon bae ditelepon. Wa ma li la a'budu alladhi fatarani wa ilaihi turja'un attakhidhu min dunihi alihatan illa. Urang geus kring-kring. Attakhidhu wa ma li la a'budu alladhi fatarani wa ma li ala di bener tante si budak. Orenganan bohong hayang ka alem doang. Asal ditelepon jam sabaraha bae. Wa ma li la a'budu alladhi kakarak diangkat. Halo. Atuh mun ge meureun maca Quran henteu eta deui henteu eta deui. Ieu asal jam sabaraha bae beurang bae. Ngaji, halo. Wa ma li la a'budu alladhi fatarani wa ilaihi. Jelema blonde sih ieu. Hayang ka alem. Ayo jelema gede ye. Teu kajawa. Orenganan keur ka Allah hatuh. Astagfirullah. Astagfirullah. Beres jadinya langsung maca sholawat. Sholawat karak nahari mulai Allahumma inni as'aluka jannata wa a'udzubika min sakhatika wan nar ya azim ya azim ya azim anta ilahi la ilaha ghairu ighfir li dzambal azim fa innahu la yaghfiru dzambal azim illa al azim as'aluka rahmatika allati kul asya kulla syai antaghfira li dzunubi ka Gusti manteng. Jadi eta mah ngan sakadar laris beres karak siga babarengan sigana biasa nginum hate ka Allah. Cek tadi ge gambaran di jero hate bakal nganterkeun urang datang kana naon nu ku urang digambarkeun. Gambaran urang teh puasa puasa awam dipaksa-paksa ge awam bae supaya naik seetik lempengkeun hate tek sebab ieu geus terjaga, ieu terjaga, ieu terjaga, kabeh terjaga hatena ka Allah. Lamun eueuh jelema nu kitu sakabupaten, eueuh nu kitu di kecamatan, bahaya negara. Untung masih kene aya nu kitu. Komo lamun geus kolbuna ta'alluqna ka Allah, lamun teu ka Allah ngarasa batal puasa. Masya Allah. Iyalah jelema-jelema nu bakal dibere Lailatul Qadar. Henteu kudu di Mekah, teu kudu di Madinah, sangkilang di urang puasa model kos kitu yakin bakal menang Lailatul Qadar. Bahkan para wali Allah lain di bulan Ramadan bae menang Lailatul Qadar, di luar bulan Ramadan ge ngarasakeun nikmat seperti Lailatul Qadar teh sering. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sing hade urang ibadah di pondok pesantren neangan elmuna. Sanggeus di pondok pesantren menang ilmu ngalaksanakeunana supaya lempeng ka Gusti Allah, neanganlah ahli Allah. Neangan ahli Allah urang moal bisa. Urang moal bisa maca alfiah lamun henteu babarengan jeung ahli alfiah. Urang moal bisa maca Fathul Muin lamun teu babarengan jeung ahli Fathul Muin. Urang moal bisa maca Bukhari lamun henteu babarengan jeung ahli Bukhari. Urang moal bisa ibadah ka Gusti Allah lamun teu ngabarengan ahli Allah. Moal bisa. Urang hayang deket jeung Allah hese. Sakumaha ceuk Kangjeng Nabi Musa. Padahal atuh babari sebenarnya hayang deket jeung Allah mah. Ente deket bae jeung Habib Lutfi. Deket jeung Habib Lutfi. Lain lalagaan Habib Lutfi teh. Ngarendeng ente jeung Habib Lutfi kieu. Pan Habib Lutfi mah hatena ka Allah bae. Atuh berarti kan urang deket jeung Allah. Bener teu? Nah, eta prinsip eta deketan ahli Allah, ngarendeng jeung ahli Allah. Urang teh keur ngarendeng jeung Allah sebenarnya. Mentak kula rugi malam ieu ngarendeng ieu ahli gaple atuh atuh eta. Aing ngarendeng jeung jurig sebenarnya mah ieu mah. Jangan tunjuk ka tukang. Kumaha ngarendeng da sok geura. Ente garendeng jeung ahli korupsi. Berarti kan ente ngarendeng jeung setan. Ente ngarendeng jeung pamalingan. Atuh ente ngarendeng jeung jurig. Ente ngarendeng jeung ieu geus nu tadi teh. Nu tadi naon gara? Ente hayang ngarendeng jeung Allah, hese rendengan ahli Allah. Mantak di zaman sahabat, di zaman Kangjeng sahabat ngadarekeun ka Kangjeng Nabi, cak Kangjeng Nabi, kula mah ieu teh teu kapisah antara kula jeung Gusti Allah, dicari umat. Bahkan hayang bajuna, bahkan hayang sagala rupana ku sebab naon hayang deket jeung Allah. Kabelah dieuna para wali Allah. Gambaran lain lalagaan urang hese ka Allah bersanding jeung ahli Allah. Kieu we urang deket jeung Allah sebab di jero hate jana aya Allah. Masya Allah. Eta konsep urang hayang bisa geura geus sapoe dua poe bareng jeung ahli Allah bakal kena faed urang. Kabeleteran lain, lain deui rarasaan sebab aya nur ilahi. Urang deket jeung cai, kapetelan cai, tiis-tiis bae mah aya. Kapetelan urang jeung entuk jeung minyak, kapetelan minyak jeung ahli Allah. Moal kudu kebal semenit, 2 menit, sajam, 2 jam bakal terasa ka urang sinar ilahi. Sebab naon? Di matana aya Allahan, di celina aya Allahan, di leungeunna aya Allahan, di irungna aya Allahan. Allah Allah eta teh sinar-sinarna bakal nyulusup ka urang. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Teangan ilmu di pondok pesantren, Jang bekal hirup ka Gusti Allah. Naon hartina boga banda loba ai di akhirat bakal disiksa. Naon hartina boga jabatan anu luhur di dunia di akhirat bakal disiksa. Eueuh nanaonan sebenarnya di bos-bos, di bapak-bapak, di komandan-komandan di dunia ai di akhirat horenganan dibelem nanaonan. Teangan ilmu ieu pondok pesantren supaya nyaho bag-bagan ibadah. Geus nyaho takribna riyadna Fathul Muinna kabelah dituna jang makena encan meujeuhna lamun encan ikhlas. Teangan ahli Allah, ahli Allah teh ahli ikhlas. Jelema lamun geus ikhlas biasa loba lalagaan. Di mana bae? Justru waliullah eueuh teu lalagaan kabeh. Sok geura kabeh kitab-kitab teh lalagaan malulu. Lamun eueur nyaritakeun ka Allah na tegas geus jadina kabeh ge kitu. Eueuh nu teu lalagaan. Gus Dur nyelenehna lain lalagaan. Kuari Habib Lutfi pohara jasa. Habib Ja'far mah komo. Mun kapanggih jeung Habib Ja'far urang mah belu malah mah mun teu nyaho mah. Tapi lamun geus nyaho Masya Allah jeung Habib-Habib anu lain sering lalagaan. Atuh emang Abuya teu lalagaan, lalagaan jasa. Komo Abah Ucu mah jeung kula mah asal datang. Asal datang kula. Eta kadeuleu ngejebina bae eta. Lalagaan kan ngaranna. Terus sebab naon? Zahirna geus teu dianggap batinna ka Gusti Allah. Sebab naon? Zohir mah dibagus-bagus ge urang salat rapih tapi batinna teu ka Allah teu jadi salat. Tetapi jelema salat puluya pelaya misalna tapi batinna ka Allah jadi. Gitulah coba teangan ahli Allah deketan supaya urang bisa ikhlas. Lamun geus bisa ikhlas bakal nikmat. Maca Quran bakal nikmat lain makhraj jeung suara. Tapi aya energi anu hese dicaritakeunana. Ketika urang geus bisa ikhlas salat hayang deui lain hayang kalem ku sasa hayang kalem ku Allah bari henteu aya capek aya energi anu urang sorangan ngalaksanakeunana bertanya-tanya kok bisa kuat sih kitu keneh urang puasa. Lamun geus bisa ikhlas bakal aya energi nikmat ngeunah luar biasa. Itulah ahli-ahli Allah nu mantak di ngaranan Habibullah kakasih Allah sebab pikiranana geus.